Alhamdulillah dulur, hatur nuhun perkawis masukanana ku abi ditampi pisan dulur. Mudah-mudahan kapayuna konten abi langkung sae, langkung jelas, langkung lah langkung langkung sae sadayana. Panginten ka dulur-dulur sadayana nyuhunkeun dihapunten bila mana postingan atau konten abi teu acan tiasa sae sapertos anu para suhu. Insya Allah kumargi aya masukan, mudah-mudahan abi langkung sumanget, langkung seueur belajar supados langkung sae lah. Tah panginten sakitu wae, hatur nuhun kasadayana.